Paling dipake khawatir jeung sieun mah ieu sanggeusna maot. Urang dicabut nyawa set mata urang muka gilir gumilir ka katuhu ka kenca ka katuhu ka kenca. Ketika ngagilir ka katuhu ningali pemandangan surga, ketika ngagilir ka kenca ningali pemandangan neraka. Terus bae ka kenca ka katuhu ka kenca ka katuhu di mana-mana eureun di katuhu tet sorga. Di mana-mana eureun di kenca set neraka min alamatis syaqawah. Kos kitulah sakaratil maut. Ya Allah ya Rabbi, urang engke bakal kumaha eta sakarat, apa di katuhu apa di kenca. Nu mantak belajar maut memeh maut nu asli mutu qabla an tamutu. Paehan heula geura diri urang teh memeh urang paehnya. Paehan kumaha? Paeh tina kahayang ulah loba teuing. Terutama kahayang-kahayang soal dunia. Mun nyaritakeun dunia, urang ulah hayang dunia, caritana di dieu disaga teu akur saeutik-eutik aja. Sebab ieu rentul kabeh nu diteangan unggal poe dunia kabeh. Ku resep-resepna kana dunia berani datang ka ngredit oge. Boro-boro nu lain kiai-kiai nage milu kamari kapan langit biru milu kan? Datang ka kuari boga hutang keneh kan? Blow on. Eta kabita ku dunia ngahalangan bakal. Ya Allah ya Rabb.